Qala al-alama asy-syekh ad-Dairabi fi mujarabatihi. Ieu hiji faedah dina ngajelaskeun perkara anu pantes alus dipigawe dina rebo akhir min Safar dina bulan Safar. Qala al-alama asy-syekh ad-Dairabi parantos ngadawuh al-alama asy-syekh Dairabi fi mujarabatihi dina kitab mujarabatna. Fa'idatun hiji fa'idah ila karo ba'dul arifin min ahlil kasfi parantos nutur nerangkeun ba'dul arifin sebahagian ahli makrifat. Ai ahli makrifat teh nyaeta orang-orang anu manteng hatena ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah Allah itu katingali sekalipun Allah teu mungkin katingali. Seolah-olah Allah itu geus deukeut, seolah-olah Allah itu geus aya di jero hatena. Eta disebutna ahli makrifat, jalma anu sakabeh urusanana pikeun Allah, jalma anu emutanana pikeun Allah, jalma anu nafasna pikeun Allah Subhanahu wa taala. Jadi lain bantrak-bantrakeun orang yang mengatakan hal yang akan dijelaskan. Naon cek ba'dul arifin ngadawuh min ahlil kasfi ti ahli kasyaf. Wa tamkin jeung ahli tamkin, ahli kasyaf itu nyaeta orang anu dibuka hijab ku Allah Subhanahu wa taala ningali kana hal-hal anu henteu wajar ditingalina. Eta disebutna ahli kasyaf, mukasyafah. Dibuka hijabna, alam-alam gaib katingali. Tapi eta orang-orang pilihan. Orang-orang pilihan anu taat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adapun ai jalma tara salat, jalma tara puasa, jalma sok maksiat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, kemudian dibuka hijabna sehingga bisa ningali alam-alam di luar kemampuan akal. Maka itu sanes karomah, tapi eta mah disebutna sihir atanapi istijrad. Sebab kejadian anu luar biasa itu terjadi ka pirang-pirang jalma dengan nama-nama masing-masing. Aya irhas kejadian luar biasa di luar kebiasaan anu terjadi ka calon nabi. Memang jadi nabi Rasulullah itu udah punya keistimewaan. Kemudian aya di kejadian luar biasa ka para nabi, utus janten nabi itu sebutna mukjizat. Aya karomah ka para wali, aya maunat keistimewaan ka orang-orang sholihin, aya sihir ka jalma tara salat, ka jalma tara ngaji, ka jalma tara ibadah ka Gusti Allah. Jalma nu maksiat tapi dibere kelebihan Gusti Allah Subhanahu wa taala eta sihir kelebihan. Diuningakeun dina kitab Bughiyatul Mustarsyidin. Kejadian luar biasa itu terjadi bisa saja ka saha bae, bahkan dukun-dukun oge anu teu neurak dikadek segala. Ieu mah nu nyaritana lain bantrak-bantrakeun orang ahli kasyaf. Annahu yanzilu fi kulli sanatin salatu mi'ati alfi baliyatin. Bahwasanya bakal turun dina tiap-tiap tahun teh 300.000 balahi. Wa isruna alfan minal baliyati. 20.000 balahi. Wa kullu dzalika fi yaumil arba'il akhir min Safar. Maka eta dikeberekeun sadayana kulna dituntaskeun dina poean rebo akhir min Safar dina bulan Safar. Perasaan ke enjing ku dinten rebo terakhir dina bulan Safar. Diurang sok disebutkeun rebo wakasan. Ai rebo teh dinten rebo ai wakasan tuja bahasa Jawa. Jadi rebo panungtungan. Jadi keteranganna kitab Kanzun Nazar. Fayakunu dzalikal yaum ashabu ayyamis sanah. Jadi poe rebo terakhir di bulan Safar itu rebo poe anu pang payah-payahna. Rebo anu pang payah-payahna. Saya teh pidawuh saha teh ba'dul arifin anu dibuka ilham ku Gusti Allah Subhanahu wa taala wajar. Lamun ba'dul arifin bisa saja dibuka ilham, dibuka kasyafna, dibuka mukasyafahna sehingga biasa ningali kana alam-alam gaib atanapi nguping ilham ti Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan cara Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun aya gegerentas di jero urang nya pikir heula urang tu saha. Misalkan urang ayeuna gegerentas aya ilham ka urang teh saha urang teh.
pantas itu disebut ilham bikin ulah ai urang sok maksiat nya sing loba istighfar terus bisi kata harewas di syaitan. Jadi orang-orang tertentu, orang-orang ahli makrifat sebut ba'dul arifin 320.000 warna ahli balahi diturunkan di poean Rebo Wakasan. Dauhan Imam Ali Ahmad Ali Al-Buni masih dina kitab Kanjeng Najah salaresna Gusti Allah sok nurunkeun balahi dina poe Rebo Wakasan teh ka antara langit jeung bumi. Teras dicandak ku malaikat anu tukang ngurusna disanggakeun ka kutubul gaus teras dibagikeun ka sakabeh alam. Jadi henteu pati-pati hasil balahi seperti maut, gering, bingung jeung sajabana aning tina kajadian balahi anu diturunkeun dina poean Rebo Wakasan. Maka saha-saha anu hayang salamet dina eta balahi mangka kudu ngamalkeun ieu doa di awal bulan Sofar jeung di poe Rebo Wakasan. Anu urang baris dibaca ayeuna. Ras sebenarnya doana cukup panjang. Peryogi kantun mata kopi akan mungkin pengurus pondok. Sareng dauhan Badus Sholihin dina kitab Kanzun Najah disunahkeun dina eta dinten Rebo Wakasan maca surah Yasin. Margi eta dinten teh dinten turuna balahi ngan nepikeun ka ayat salamun qaulan mir rabbir rahim. Mungkin dibaca bolak-balik salamun qaulan mir rabbir rahim, salamun qaulan mir rabbir rahim dugikeun ka kenging 313 wangsulan. Urang nyeupang tasbih siapkeun tasbihna anu henteu nuturkeun bae. Da marangna da bacana ke karena marang. Teras dugikeun ka teras anggeuskeun surat Yasin dugikeun ka tamat. Kemudian dibaca doana, kemudian nulis ieu ayat anu dimimitian ku lafaz salamun qaulan mir rabbir rahim. Tulis nama bade dina naon bae, baik dina kertas. Sapertos ieu ditulisna bae dina kertas, bade dina piring, terus dieu teras dilebur ku cai. Ras aina dileueut biasa ngaleueut serangan saina dibagi-bagi atasna diaosan surah Yasin eueutan eueutkeun ka keluarga urang acang dinten Rebo Wakasan ayeuna wongianana tuliskeun eta teras dilebur. Ai nulisna dina kitab teu disyaratkeun nganggo japaron. Jadi nganggo naon bae tapi saena nganggo japaron. Tapi mun teu aya japaron bios serat naon bae. Maka fa insyaallah ku Allah Subhanahu wa taala diraksa dina sadaya panyakit. Kemudian diuningakeun supados urang henteu salah paham dina umumna jalmi ngalaksanakeun dina poe Rebo Wakasan salat tolak bala. Nah, itu ikhtilaf di antara ulama perkawis salat tolak bala menurut kaul anu sahih, kaul anu kuat itu teh teu aya. Artina salat tolak bala itu hukumna bid'ah qabihah. Janten teu kedah ngalaksanakeun salat tolak bala. Sebab itu bagian daripada bid'ah. Sekalipun aya keterangan di sapalihna kitab ulama anu nganjurkeun kana salat tolak bala. Ai salat teh itu bagian daripada ilmu fikih. Maka kedah ditarjih ku ulama-ulama fikih tentang kesikohan daripada hadis anu dijadikeun dasar anjuran salat Rebo Wakasan teh. Ai nu dingai salat-salat anu kalebetkeun kana bid'ah tu seueur. Di antarana salat rogoib, salat nisfu Sa'ban, aya salat sofar akhir. Ai salat sofar akhir teh nyaeta salat dina malam Rebo Wakasan dina bulan Sofar. Aya salat rogoib, aya salat rogoib mah nyaeta salat sunnah 12 rakaat dina Jumat pertama bulan Rajab. Dina bulan Rajab anu agung. Aya salat nisfu Sa'ban. Aya salat nisfu Sa'ban teh nyata sholat sunnah dina tanggal 15 bulan Rawah, bulan Sya'ban.
eta kabeh bid'ah anu kacida gorengna cek ulama fikih dosa dipigawena wajib ke pamarentah ngalarangna. Hadis-hadisna eta hadis maudhu, sebutna hadis maudhu teh prasangka di dieuna. Qala al-Imam An-Nawawi keteranganana diuningakeun ku Imam Nawawi dina kitab Al-Majmu' bahwasanya cek Imam Nawawi as-sholatul ma'rufatu bis-sholati raghaib wa hiya 12 rakaatan. Salat raghaib nyaeta 12 rakaat tusolli bainal maghrib wal isya nu dipigawe di antara maghrib jeung isya laila ta'awali jum'atin fi Rajab nu dipigawe dina wengian Jumat pertama di bulan Rajab wa sholatu lailatin nisfi Sya'ban nya kitu deui salat nisfu Sya'ban mi'atu rakaatin 100 rakaat hatani sholatani bid'atani munkaratani qabihatani eta salat duanana oge bid'ah munkarat goreng duanana latak taru bizikrihima henteu kudu ka bawa ke pangaruh ku keterangan tentang itu dimuat dina kitab Kutil Qulub wa Ihya Ulumuddin dimuat dina kitab Kutil Qulub sareng dimuat oge dina kitab Ihya Ulumuddin wala bil hadis fihima jeung henteu kudu ngandel kana hadis din anu nerangkeun tentang anjuran salat eta fa inna kullazalika batilun eta batil wala tabtaru bi ba'di man ishtabaha alaihi hukmuhuma minal imah. Jadi keterangan-keterangan anu mawa nama-nama imam maka itu diantaranya keluluputan, kelepatan, keluluputan sebahagian ulama. Tapi bikin urang mah henteu meunang nyebutkeun wah kitu mah Imam Ghazali dina Ihya salah sanes kadinya. Atanapi dina Kutil Qulub eta kitab teh ulah dipake sanes kadinya. Khilafiyah ulama. Masing-masing ulama tuh punya hujah, masing-masing ulama tuh punya dalil. Imam Ghazali nguningakeun nganjurkeun salat tersebut dina Ihya punya dalil anu menurut Imam Ghazali kuat. Tapi ai urang mah itu kudu ihtiyat, artina ihtiyat teh mudah kana usul fikihna. Cek usul fikih cek sebahagian ulama bid'ah, cek sebahagian kecil ulama itu adalah anjuran sunnah. Idza taradada fi syai'in baina ayyakuna sunnatan aw bid'atan fatarkuhu lazimun. Bila mana terjadi khilafiyah di antara ulama tentang suatu masalah, cek ulama hiji nyebutkeun bid'ah, cek ulama hiji nyebutkeun sunnah, fatarkuhu lazimun, maka ninggalkeunana eta wajib hukumna. Aya wujuban matluban tegasna teh wajib anu dianjurkeun. Jadi tinggalkeun bae. Sabab lamun urang teu ngalakukeun sunnah namun dosa. Tapi lamun urang ngalakukeun bid'ahnya jelas dosa, salureun daripada haram, Tapi lamun aya jalma anu ngagawean salat itu teh diarahkeun bae, itu tugas pamarentah pikeun nyaramna. Ai urang mah ukur ngarahkeun teu bisa diarahkeun da aya keterangan anu nganjurkeun. Tapi pikeun pribadi urang mah beunah teu kudu ngalakukeun. Kumaha ai salat sopar oge sami seperti eta, seperti nu diuningakeun dina Kanzun Nazah au kama qala Syekh Abdul Hamid rahimahullah faman arada fi hadhil awqat saha jalma anu arek salat dina ieu waktu nisfu Sya'ban ataupun dina raghaib dina Jumat pertama dina bulan Rajab sok disebut salat raghaib atanapi dina salat nisfu salat rebo wakasan maka pek bae salat tapi henteu kudu niatan salat naon raghaib, henteu kudu niatan salat rebo wakasan, henteu kudu niat pokona salat mutlak bae atanapi salat hajat bae atanapi mun teuing geus sare salat tahajud bae atanapi nu boga qodoaneun salat qodok bae nya kakarek doana pek urang menta doa hayang dijaga hayang diraksa tina balahi gitu eta mah teu naon ai kitu sabab ai salat mutlak mah teu ngijir kudu dilakukeun tanggal saanu poe saanu sakian rakaat bebas
ngalakukeun minimal 2 rakaat salat sunnah. Tapi pas dina wengian Rebo wakasan teu naon. Urang maek salat tahajud wae mangga. Itu di antawisna. Lamun aya nu ngalakukeun tugas pamarentahnya lamun. Gitu. Adapun lamun maksa ngalakukeun husnudon bae, da keterangan Imam Ghazali jeung dina kitab Futhul Qulub aya nu nganjurkeun. Tapi pikeun urang mah nya ihtiyat bae, miring karena pendapatna ulama fikih anu di wasitan ku kitab usul fikih bahwa urang mah zikir cekap ku zikir bae di zikir mah eta dianjurkeun di antawisna nyaeta ngaos surah Yasin. Ngaos surah Yasin niatan karena Allah Subhanahu wa taala hayang dijaga hayang dirasa urang jeung keluarga urang tina pancabahya balahi. Ya kitu deui nu kaduana berkah daripada surat Yasin, segala urusan sing dibabarikeun ku Gusti Allah. Segala cita-cita sing dirugikeun ku Gusti Allah. Sadaya pamaksudan sing dihasilkeun ku Gusti Allah. Segala pangabutuh sing dicumponan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun anak-anak urang sing sholihin. Ya kitu deui harta urang sing jembar ageun berkah barokah halal. Nya kitu deui mun urang dipaparingan kepercayaan jabatan sing istiqomah sing maslahat. Urang dipaparingan rezeki ku Gusti Allah nasim barokah. Ya kan intina masalah we nu nitip doa ka urang sabab teu biasa disebatan hiji-hiji seurnya kitu mudah-mudahan sing dijabah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala Allah langkung punya. Maka urang sadaya ngawikan maos surah Yasin dibaca sasarangan engke palebah salamun qaulan mir rabbir rahim aos 313 wangsulan. Niatan deui mudah-mudahan rencana urang ngalaksanakeun peringatan Maulid Nabi malam Salasa Payun sing dilungsur langsarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal